Sok seserian sorangan hari aki-akinya. Aki teh geus aya sabaraha mingguna teu ngadongeng. Bepeje ulah nepi ka urang teh pareumeun obor. Inget ka Aki, boa-boa Aki teh geus maot. Kamari Aki ulin ka hiji pabrik nu ayana di Padalarang. Pabrik ieu teh masih jalan nepi ka ayeuna oge. Lokasina di daerah Padalarang. Dina sajarahna pabrik ieu teh urut kuburan. Kabeh kuburan di ieu tempat teh diratakeun jadi pabrik. Mun peuting salasa sok aya nu ngajirim nembongan ka pagawe. Anu kabagian shift peuting. Nembonganna teh mangrupakeun awewe. Bangetna Jang. Bangetna uuk panjang nutupan sawareh bangetna. Panonna katingali gede tapi loba hideungna. Sabarah rusak bangetna. Teuing kunaon hancur jeung bilatungan. 3 minggu kamari Aki kadinya. Pas kadinya teh pagawena teh keur meresan kain. Tapi di jero gudang Cinggorowok cek cenah Jang. Aya sababaraha makhluk anu mangrupakeun pocong malah awewe make kain bodas. Jika nu menang nyokot di pabrik padahal eta teh boe.